Si Ade Porong. Oh, teh si Ade Porong. Nu bedegua. Loba loba LLD nu di dinya, urang dinya LLD. Loba. Jae, Jae, Jae Langu. Eh loba LLD nu di Paleseran nongkrong urang dinya, urang Cibatu. Lamun minang perang budak mah jeung budak ojek. Wah, tawuran we. Ojek mana? Ojek di dinya ojek Cibatu. Budak jeung budak Cibatu Lembur, jeung budak pada Bunghar. Eta teh. Minang baheula mah perangkeun wae. Sok diperangkeun nya. Baheula mah kos model di Irian Jaya ning jiem. Dan kontrol ka Kubung. Lamun di lembur teh perang gitu. Kita damai deui gitu. Acara kitu we ramean gitu. Si Teddy teh turun ka dieu. Nah, we saya nanya ka si Teddy jeung aing. Oh. Dero. Kurageman. Itu nyampe di jalan tuh baru dapat ngarunguan. Rak turun. Oh, resep. Budak anu karolot pan baheula disebut budak santri teh karolot. Baheula mah nya. Jadi aya nu Nah, anu budak leutik kieu.